Kau tah gitu. Karagok. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama tarzuqut tayr tagdu khimason wa taruhu bitonan. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, pimpinan cabang Persatuan Islam Pamengpeuk kanu kusim kuring dipihormat jajaran taskil, pimpinan cabang Persistri Pamengpeuk, jajaran taskilnya, pemuda dan pemudi, brigade dan brigadis. Alhamdulillah Ranting Langonsari bisa melaksanakan salah satu agenda program, salah satu program yang dihidupkan di jamiah kita, yaitu ngaji ahad atau jihad. Upami Jumaah namina jimat, upami Sabtu namina jitu, upami ngaos wae namina jibeuh. Nya, ibu-ibu ti isuk-isuk ngaji haban nepikeun ka peuting namina jibeuh, ngajina seubeuh eta mah. Ya. Tapi tidak ada yang paling kita nikmat sebagaimana yang disampaikan oleh salah satu pakar pendidikan yang menulis dalam sebuah kitabnya, man asbaha lakian muti'an lillahi tubtahu abwabul barakah. Barang siapa yang pagi hari sudah bertemu dengan orang-orang yang taat pada Allah, barang siapa yang pagi hari sudah bertemu dengan orang-orang soleh, barang siapa yang pagi hari sudah bertemu dengan orang-orang positif dan orang baik, maka akan dibukakan pintu-pintu berkah bagi keluarganya, akan dibukakan pintu-pintu keberkahan bagi orang itu. Waman asbaha lakia musyi'an lillahi, barang siapa yang dia begitu pagi hari langsung bertemu dengan orang-orang yang maksiat pada Allah, maka akan dibukakan pintu-pintu laknat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu-ibu, bapak-bapak, alhamdulillah enjing-enjing urang tos penak jeung jalmi-jalmi saroleh, enjing-enjing tos tepang jeung ibu-ibu sarolehah, glowing isu keneh mah. Biasana ke jam 12 kaditu mulai ngagulawing. Alhamdulillah Pak. Tapi ini adalah satu energi, ini adalah satu vibrasi yang sangat hebat yang akan Allah turunkan kepada kita, membuka rezeki bagi kita semuanya. Maka Bapak Ibu usahakan bangun tidur bertemu dengan orang soleh. Bangun tidur langsung kita menyapa orang-orang soleh. Kalau istri kita soleh, sapa istri kita Pak. Ulah waka jol ngetrekan hayam. Ya. Ari hayam jol diusapan, ari bojo diantep. Cek bojo nate, aku tidak lebih berharga dari seekor ayam. Kalau ibu ternyata yang soleh adalah suami ibu, cepat sapa suami ibu. Kenapa? Sebelum bertemu dengan orang-orang soleh di luar keluarga kita. Kalau anak kita adalah anak yang soleh, sapa dia pertama kali dalam hidup kita. Begitu bangun, maka wa in amsi ila batu misla dalika, itu sampai sore dibukakan pantau rezeki ku Allah keur urang sadayana. Nya, ulah hudang sareta langsung. Ari salaki peureum keneh ari HP geus dibuka. Geuwat kepretan ku cai. Nah, kenapa? Karena kita ingin disapa dan ingin didoakan oleh suami kita yang soleh. Inilah bapak-bapak, ini yang saya menjadi sebuah power, kekuatan
Kenapa begitu bangun tidur jol hayang penak jeung nu soleh, minimal sapa Ustadz Damang, Kiai sehat, wah itu didoakan kembali. Itu terjadi energi vibrasi yang sangat luar biasa. Inilah mungkin proses awal. Mudah-mudahan ibu yang kemarin juga bertemu dengan saya, kemudian bapak juga bertemu dengan saya, tidak perlu bosan, ya, tidak perlu merasa bosan. Kenapa? Karena saya juga tidak bosan bertemu dengan ibu-ibu dan bapak-bapak. Pan saur sim kuring, can 5 kali mah moal menang gelas. Kayak 5 kali kengeng gelas gamar Ustad Ucu. Nah begitu ditaruskan arepek teh can dicetak wae, can beres paning nu ngantosan gelas eta teh tos ngantri ibu-ibu dugikeun ka anu WhatsApp, Ustad gelasna mana ke heula can beres. Emang ibu bade naon sigana lamun ngaleueut dina gelas gambar Ustad Ucu, sigana cenah moal hilap dugikeun ka nah ibu ni asa kaleulewihi. Bapak Rasulullah mah ngaleueut teh dinu gelas tilas bibir Siti Aisyah. Itu dahsyat sekali ya. Jadi begitu minum langsung di bekas bibir Aisyah, dia langsung minum di sana. Kenapa? Karena bibir Siti Aisyah ketika minum itu mengeluarkan enzim yang terbaik, dan itu kemudian apabila suaminya minum di tempat yang sama, itu akan terjadi simbiosis enzim yang baik. Maka itu akan meningkatkan rasa kasih sayang yang dahsyat. Begitu Pak. Mun hoyong bojo apet wae eueut we dina tilas eueutna bojo. Mun ibu hoyong apet wae salaki kitu. Mah bapak hayang nginum eta Pak aya tilas mama senap gelas anu anyar atuh. Ieu mah tebih. Kenapa? Karena itulah prosesnya. Ibu-ibu, bapak-bapak, hari ini kita akan membahas filosofi menjemput rezeki seperti burung. Menarik sekali. Naon sababna? Nah ku Rasul digambarkan neangan rezeki kun siga manuk. Apal manuk? Ibu terang manuk? Terang. Bapak? Terang. Maknya teh apal manuk atuh. Jadi lamun salama hirup teh apal manuk eta berarti dipertanyakan. Ya. Allah Subhanahu wa taala atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan lau annakum tatawakkaluna 'ala Allah. Kalau seandainya kalian itu bertawakal kepada Allah, haqqa tawakkulihi, sebetul-betul dan sebenar-benarnya tawakal, maka kata Allah, kata Rasulullah dalam hadis itu, la rozaqakum, aku akan kasih rezeki kalian. Kama tarzuqut tair, sebagaimana Allah kasih rezeki kepada burung, tagnu atau tagdu himason, pagi hari dia dalam keadaan kosong perutnya, kemudian wataruhu bitonan, sore hari dia perutnya udah isi. Nah berarti sebuah refleksi kehidupan kita membuat sebuah filosofi terhadap burung yang digambarkan oleh Allah untuk menjemput rezeki kita. Ini ada sebuah seminar besar, ada seorang pembicara yang sangat hebat, dia melakukan ataupun dia mengadakan seminar motivasi bagi orang-orang yang dia ingin sukses hidupnya, ya. Nah, biasanya gitu Bu, lamun ayah biasanya pembicara kalau ada seorang yang dia itu seminar lalu dia harus bayar mahal karena dia ingin perubahan hidup, itu bisa dibayar berapapun. Dugikeun kasim kuring ningal aya nu seminar Pak, ingin orang hidup berubah itu ada yang 3,5 juta, ada yang 7 juta, sampai ada orang yang berani membayar 12 juta sekali seminar. Ingin apa? Karena katanya hidupnya ingin berubah, hidupnya ingin sukses. Dan pembicaranya didatangkan dengan apa? Dengan pembicara yang sangat hebat sekali. Ada pembicara yang berani membayar per kalimat. Per kalimat, dia kalau ngomong itu dibayar Bu, satu kalimat. Kalau ngomong dia kalimat itu dibayar. Ada yang menyebutkan per kalimat dia dibayar sampai 250.000 satu kalimat. Ieu jelema rek teu beunghar kumaha, ngomong wae tinggal dibayarna per kalimat. Ustad mah eta teh dibayarna teh eta teh nepikeun ka ngagoler. Wah sigana ustad lamun tiap kalimat dibayar beunghar apa aja. Ya, tapi bukan itu persoalannya. Pembicara ini kemudian orang berani bayar Pak. Sok cobian Pak, jalmi hayang robah hirup tinggal. Padahal ngaji mah ngarobah hirup deh dunia akhirat, manehna mah ngarobah dunia hungkul, tapi wani mayar pengajian lamun mayar bubar sakitu we.
Ya, tapi orang seminar, Pak, orang training berani bayar itu hanya untuk merubah hidup di dunia saja. Kalau kita ngaji itu yang dirubah hidup dunia dan akhirat. Tapi ternyata terkadang kita kurang respon terhadap apa? Terhadap pembicara-pembicara yang menghasilkan nilai-nilai kehidupan kita dunia akhirat. Ya. Kema bulan harap ngaji mayar 10.000. So, kenapa? Supaya nanti katanya materinya akan dipilih. Ah, ibu, bujang-bujang 10.000. Ninggal kenceleng wae gegebegan. Pada teteh anu teteh kenceleng teh lalawor apa? Ngaliwat teh jo gebeg we tingali. Alas ya jeung ngaliwat di kenceleng tuh gitu. Eta teh keur saha keur pikiran anu rek moal mere, keur anu rek mere mah di dagoan kenceleng teh atuh. Ya kenceleng can ngaliwat wae, tapi anu moal mere mah asem ni areranya jo gitu. Dan ini terasa oleh kita sendiri. Jangankan orang bayar, dia sekedar lewat saja itu jadi beban luar biasa. Artinya mau dibuka rezeki kumaha, kahadean wae geus ditutup ku pikiran urang. Mata kalamun ustad dengan jangka imah teh jauh pikiranna teh kieu, boating jol menta, jol kitu we Pak. Padahal ustad teh boating rek ngadoakeun, jol pikiranna teh jol menta we, bukan seperti itu. Masuk dia seminar, setiap orang bayar 3,5 juta. Pembicara mengatakan seperti ini di awal. Ini cerita sebagai atau cerita bagus menurut saya. Kemudian si pembicara itu mengatakan, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir di seminar ini, kalau Anda hidup ingin berubah, kalau Anda hidup ingin sukses, makanya Anda harus bermimpi. Wah, diawali dari mimpi. Makanya mimpi ini katanya harus ada di tiap orang. Kenapa? Karena setiap orang sukses awalnya dari mimpi. Nah, hulang kabehana. Cek peserta teh rek ngimpi mah naon mayar-mayar mahal-mahal ya. Kalau hanya sekedar disuruh mimpi buat apa katanya Pak? Karena kata pembicara ini berawal dari mimpi Anda itu akan menjadi orang besar, akan menjadi orang sukses. Maka ada seorang yang separuh baya, dia ngacung, Pak maaf, selama ini saya tidak ataupun belum pernah bermimpi. Abdi mah nasareh tarang ngimpi. Kumaha atuh lamun kitu mah saya tidak akan menjadi orang besar. Katanya apa? Karena saya tidak pernah bermimpi. Kemudian si pembicara ini mengatakan, kamu tidak akan sukses kalau tidak pernah mimpi. Heudah hese atuh. Kudu ngimpi temanya, ngimpi direncanakan banyak. Akhirnya dia mengatakan, bagaimana saya atuh benar? Kenapa? Kamu harus bermimpi dulu. Kalau Anda bermimpi, insya Allah akan sukses. Heudah tuh kumaha atuh dah, geus diniatan ngimpi, teu ngimpi wae atuh. Akhirnya orang ini begini. Si pembicara nanya, Bapak ini perusahaan ataupun usahanya apa? Nah gitu. Lagi ditanya, Bapak usahanya apa? Orang ini menjawab, usaha saya adalah apa? Saya sebagai pemilik perusahaan batu bara di Riau. Kepek didinya. Kemudian istri Bapak gimana? Istri saya katanya, istri saya yang pertama usianya 43 tahun. Istri yang kedua 23 tahun. Dan istri yang ketiga 18 tahun. Cek pembicara, alas ya, tilu. Oh, manehna miluan seminar 3,5 juta cetek boga usaha sakitu, kemudian dikatakan harus mimpi, katanya dia tidak bermimpi atau tidak pernah bermimpi. Ditanya perusahaannya apa, direktur batu bara, istrinya ditanya 4 tilu, 2 tilu, 18, ngagebeg pembicarana we can kawin. Ya. Akhirnya nanyakeun deui, kira-kira anak Bapak gimana? Anak saya 2 di Amerika, 2 di Amerika, 1 lagi di Australia, yang 1 lagi di universitas terbaik di Indonesia katanya. Gebeg deui, ieu teh nah atuh miluan seminar atuh. Semua yang dia butuhkan secara duniawiyah ada, katanya apa? Dia sebagai direktur dari sebuah perusahaan besar, kemudian istrinya ada, kemudian anaknya semuanya sukses. Rek neangan deui seminar naon cenah ieu teh. Akhirnya untung pembicaranya dia mungkin lihai. Kalau begitu Bapak sampai kapanpun tidak akan pernah bermimpi. Matak Bapak mah moal ngimpi naon sababna? Da hirupna gampil atuh, rek teu bahagia kumaha? Duit loba, bojo garlis, budak balager, rek ngimpi kumaha cenah? Akhirnya berarti kalau begitu orang yang bermimpi itu orang apa? Nu loba ngimpi mah jelema nu rarudet.
Jadi tirinya kesimpulan mah jadi gitu. Lalu kenapa Bapak katanya ikut seminar ini? Saya ingin tahu aja Anda membicarakan ingin jadi orang sukses, ingin menjadi orang besar, dan hanya sekedar bermimpi. Ternyata orang-orang yang sudah besar itu mimpi atau tidak banyak bermimpi. Rasul kalau bermimpi jadi wahyu begitu aja, dan beliau menjadi orang besar. Dia kalau bermimpi itu dengan wahyu, dan beliau orang sukses bukan karena setiap hari bermimpi, Pak, tetapi apa? Ternyata semua proses awal manusia, terkadang apa yang kita bicarakan tidak sesuai dengan apa yang kita lakukan. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, orang sukses tergantung siapa yang memandang, bukan tergantung kelihatan oleh semua orang begitu. Kartos. Jadi lamun aya jalma nu beunghar eta teh cantang tuh cek urang teh Pak, cek manehna mah kurang keneh. Boga 4 mobil, anger we kurang keneh, cek urang loba mobil teh, da urangna teu boga. Keur anu loba mah langkung ti 12 leutik sakitu teh atuh. Aya jelema jalmi bet bumina nepikeun ka 3 lantai Pak. Ni resep sebenarnya ieu imahna meuni badag sebenarnya, cek urang badag teh sabab urang imahna lantaina hiji. Tapi begitu orang itu berbicara di depan orang yang punya 8 lantai dan rumahnya banyak, itu masih kecil. Kenapa? Karena itu. Tetapi yang harus dipahami oleh kita adalah apa? Sekali lagi, saya akan menerangkan milik jeung rizki beda. Sakitu we. Loba milik, teu loba rizki, ataupun tidak atau rizkinya berbeda. Walaupun miliknya banyak, tapi rizkinya belum tentu banyak seperti miliknya. Begitu aja. Mata tong kabita. Bu, tong hasud ku jelema anu loba milik. Naon sababna? Rizki mah sarua ti Allah mah. Ya, aya eta teh geuningan. Aya dongeng jelema hayang beunghar datang ka dukun anu teu payu. Ya cenah hayang nyobaan abdi geus datang ka dukun anu halarebat anger teu beunghar-beunghar cenah. Kemudian dia datang kepada dukun yang tidak laku katanya. Ulang cobaan kumasing tipna. Akhirnya dia datang ke dukun itu. Bah katanya, saya ingin kaya. Dan saya ingin katanya harta saya banyak. Oh gampil cenah. Hayang beunghar mah gampil we, eureunnan dahar. Cek dukun, eureunnan we dahar, beunghar geura. Naon anu mawa teu beunghar teh naon rewog dahar. Coba kalau satu rumah rarewog eta teh cenah kasedot, udah berhenti saja cenah makan. Lalu saya harus makan apa? Enteng, pagi-pagi Anda makan energen 1000. Lalu tengah hari saya makan apa? Makan apa? Makan apa katanya? Minum saja Oki jelly drink. Itu kan penahan lapar. Lalu saya halus malam bagaimana? Kan lapar juga. Ngaleueut we promah. Jadi sapoe teh dahar ganti ku eta. Isuk-isuk nuang energen, tengah poe Oki jelly drink, kemudian promah. Eta teh Pak moal loba dahar. Japugu atuh Ibu. Ari pece pangian cenah dukun ieu teu payu naon? Da solusina ge teu kaharti cenah. Ya. Ya karena salah kita. Kenapa datang kepada orang yang dia juga tidak kelihatan kaya? Cuman manusia itu seperti itu. Kemarin saya menerangkan begini, Pak, murang kali lamun dititah salat disingseuna neraka, dibibita surga moal kakaharti ku otakna. Budak mah lamun dibere titah salat jeung ngaji, dibere duit jangan ngagurudug sakitu we. Jadi nu dina pikiran otak mah tong boro-boro budak, urang wae nu dipikir eta heula. Ada sholat ya, nanti kalau nggak sholat disiksa di neraka, moal sieun moal. Ada sholat ya, nih jajan 2000, jore gedeg sholat 2000-an we. Nya, bare 5000, sholat 5000, sakitu ya budak mah gampang. Tinggal ya Pak, mun hayang ngukur budak sholatna alus tinggal di mere sabaraha urang sholat. Mun dibere tasna teh sepeda, sasepedaheun sholatna ge. Dan murang kali mau bisa dibohongan atuh. Akhirnya apa? Jadi lamun budak sekali sholat 2000 tapi ngegerakeun dirinya, berarti 5 kali sholat sabaraha? Budak genep. Jadi salaki kudu sabaraha gajihna? Ku sholat wae geus 60.000 punya. Teh acan meureun pamajikanna sarua eta teh leuwih gede jajanna teh. Tapi Allah sedang menanamkan kepada kita. Saya pernah ditanya, kalau begitu Ustadz mendidik anak tidak baik? Bukan. Anak memiliki keyakinan yang bertahap. Anak memiliki sebuah ataupun akidah yang dia itu sesat atau levelingnya berbeda dengan kita. Kalau kita itu baru tidak ada masalah atau bermasalah. Tapi kalau anak nggak bisa seperti itu. Kita harus mengikuti arus fitrah anak dulu supaya anak itu panceg insya Allah. Nah engke nepikeun ka badag sholatna kudu 2000 wae moal. Hiji waktu masih budak lamun soleh
hasil bapak ngaluarkeun, ibu nu kaluarkeun ku budak bakal dibikeun deui ka urang sadayana. Begitu. Jadi nggak perlu khawatir, ya. Lalu apa yang digambarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Kenapa Rasul menggambarkan menjemput rezeki seperti burung? Hebatnya burung begini, Bu. Kalau dia belum bisa terbang, dia itu badannya itu harum. Itu namanya bugot. Bugot itu burung yang belum bisa terbang. Biasanya badannya itu harum sekali, dan biasanya binatang-binatang itu mendekat dirinya. Tah hebatna manuk mah, Bu. Lamun geus bisa hiber neangan sorangan rezekina, lamun can bisa hiber si tuangeun teh daratang sorangan. Tah urang teh kitu hirup teh. Lamun teu bisa usaha jeung ikhtiar, rezeki teh kudu daratang atuh kumaha? Bikin harum akhlak kita. Budak soleh mah Pak loba anu mere, tapi lamun budakna teu soleh eta teh nyalingrai. Ibu soleh geura sok, bapak soleh mau insyaallah. Naon? Kenapa? Bugot itu burung yang belum bisa terbang, tapi dia makan dari binatang-binatang yang mendekati dirinya. Itu artinya apa? Akhlak cing hebat. Naon? Moal kakurangan rezeki. Lamun urang teu neangan ge datang sorangan. Kenapa Rasulullah menggambarkan Allah akan memberikan, maka bahasanya la razaqakum, pakai lam li ta'kid, menunjukkan pasti dari Allah. Allah kasih rezeki bagi kalian. Apa? Dengan catatan tawakal kepada Allah, hakko tawakulihi. Harus betul-betul tawakal. Tawakal itu adalah bukan menyerahkan seperti ibu. Ya jamin nuke, cenah abdi mah nasib teh meunikieu wae. Jadi lamun nyemut nasib kanu negatif, padahal nasib mah dua, anu negatif, anu positif. Ngan di urang we mindsetna, meuni kieu-kieu wae nasib teh. Tuh. Karena kalau orang ngomong nasib itu artinya begitu dia itu Pak sagala aya da teh nyebutkeun nasib atuh. Sok ibu sagala aya sok nyebatkeun ke meuni nasib meuni enak kieu. Ya. Moal aya Pak, tapi rata-rata orang ngomong nasib adalah sesuatu yang negatif, padahal tidak. Nasib itu diperuntukkan bagi sesuatu yang dia dapat nikmat besar dan dia mendapatkan darurat dalam hidupnya. Dua-duanya juga sama nasib. Tapi kuncinya adalah apa? Hakko tawakulihi, bertawakal. Apa? Ikhtiar semaksimal mungkin mengeluarkan agresivitas dan kreativitas, bukan diam. Tawakal itu. Jadi lamun boga motor kunci teh tawakal, ulah kieu keun bae da geus lain rezekina mah ku bangsat. Teu kunci heula atuh. Ke geus dikunci kumaha engke ku bangsat mah. Ibu teu damang, bapak teu damang, diubar heula, masalah cager jeung teu urusan Allah, ngan tawakal heula ka Allah. Keun bae cenanya. Naon sababna? Keun teh kudu diubar, da geus maot mah waktuna masna datang. Nya, nang ikhtiar heula. Keluarkan kemampuan kita semaksimal mungkin. Harus kreatif, harus agresivitasnya tinggi bagi orang yang dia tawakal. Ngan tawakal ge tong overdosis, engke jadi jangar ka urang. Jangan overdosis, apapun tidak boleh overdosis. Jangankan ataupun jangankan masalah ini. Keyakinan overdosis juga tidak boleh. Ya. Salakina meuli motor anyar. Ya, teuneun di teras. Pak cenah asupkeun cenah ku bangsa. Bae atuh mah da dikunci. Cenah kamari ge di teras dikunci na ku bangsat. Asupkeun ka jero imah. Di jero imah teh sugan terek sare. Geus di jero imah sugan terek sare kan. Pasupkeun cenah eta. Naon? Eta cenah kamari ge cenah di rantai we cenah di jero imah ge. Rantai Pak kana kursi. Ni riweuh eta boga motor hiji. Nya. Beres teh. Hayu atuh mah gerah sare urang sare cenah. Geus lah ada motor dikunci kana dirantai jeung kursi. Begitu rekrep jol cenah Pak kamari ge RT 3 cenah. Rantena cenah Pak di dieu didudut cenah. Di eta cenah di eta we cenah di teungar eta cenah tanya kursina cenah. Diragaji geus cenah asupkeun kana ka kamar. Nurut teh salakina teh Bu da sieun leungit teh daripada bojo teh sarenya. Ayeuna nurutnya atuh cenah ari mamah keukeuh hoyong waduh ngarah tenang cenah hate. Cenah pas teu tenang wae cenah bisik aya nu maok jeung can lunas di. Asupkeun ka kamar. Di kamar teh Bu, begitu sugan terek sare Pak. Begitu dia udah di kamar motornya, rekrep sare kitu, Pak cenah hariwang. Nahan mah hariwang kene, cenah hariwang kamari ge cenah aya nu ngajebol di kamar urang da tibra teuing cenah.
Atuh kumaha tuh? Tosesna urang talian kana risbang. Talian kana risbang eta mah beres diatali kana di rantai kana risbang. Sugan teh rek tenang sare. Jeung atuh mama geura sare atuh mikiran we motor anyar. Atuh cenah bapak da cenah sieun-sieun mau, nu mau rek reup pisan, Pak. Cenah hariwang keneh. Kamari ge cenah risbangna diragaji cenah. Atuh kumaha bapak teh kudu kumaha ieu teh atuh ngarah mama bisa sare ieu cenah. Ini riwah aing meuli teh cenah meuli motor anyar cenah nilieur kieu cenah. Apal kieu mah cenah moal dibeuli cenah moal dicokot. Atuh da bongana atuh cenah sok. Tok atuh kieu pa ngarah tenang ayeuna mah bapak boba we cenah motor rantai jeung bapak. Akhirnya motorna dirantai jeung salakina. Bojona tibra alhamdulillah. Jogo ledak pagi alhamdulillah tibra. Nah eta mudikeun ka eta dugikeun ka bobona tibra jam 4:30 nembe gugah bakatingku tenang hate tah eta jadi obat hese sare macing tenang pikiran. Bobo gudang 4:30 motor leungit jeung salakina. Ku bangsat dibawa STNK na dina saku salakina dibawa nah atuh leuwih-leuwih teuing atuh hari ibu. Nya bisti sek bangsat teh kagok cenah ieu mah urang cokot jeung salakina. Tuh nah eta entong leuwih teuing atuh biasa-biasa we. Tawakal itu seukuran dengan kemampuan kita, tidak boleh overdosis. Kenapa? Overdosis jadi capek kepada kita. Makanya hakko di bahasanya bukan itu hakko. Ada yang mengatakan bukan syiddatu tawakulihi, tapi hakko tawakulihi, sesuai dengan nilai kebenaran yang kita pahami secara logika. Itu disebut dengan hakko tawakulihi. Makanya lamun ibu ayeuna hayang nutup aurat, make baju mah hiji we. Da abdi yang sampurna rek make baju 20, sok cobian. Ngarah teu katingali cenah. Nya sok cobian. Lamun ibu ngange 20, cek batur teh lain gaya gehel. Pak, bukan seperti itu. Biasa yang penting tertutup auratnya rapi, tidak terlihat aurat oleh orang lain. Walaupun hanya 1 lembar tapi menutupi. Itu namanya hakko tawakuli. Sesuai dengan nilai-nilai yang tidak bertentangan dengan logika sehat. Kartos. Usaha tong tarik teuing, Pak. Anu kaudag ku otak we, bisi naon? Bisi ngajeprut. Nipikeun cenah can boga sakieu mah moal cenah ulah wa ka bisi naon bisi teu kuat na otak urang. Berikan kemampuan hakko tawakulihi. Anak kita sekolahkan berdasarkan tawakal kita kepada Allah. Geus maksimal masrahkeun ka Allah. Guru saya pernah mengatakan seperti ini. Tugas kita menanam, tugas kita nyebor, tugas kita memberikan apa? Sebagai apa? Penganti daripada hama. Kita pelihara tanaman itu. Masalah jadi jeung buahan urusan Allah. Paham? Bapak, Ibu, budak sakolahkeun we, didik nu bener. Masalah soleh jeung henteu urusan Allah. Ngarah teu berat kana otak. Sabab urang mah sok mikiran budak jeung solehna. Da eta mah urusan Allah, Bu. Matak aya murang kali solehna urang geus teu aya. Laresnya. Indungna geus maot, bapana geus maot, budakna kakara inget, budakna kakara soleh. Itulah bagian daripada kehidupan kita. Tidak perlu dipaksakan. Nah, apa filosofi burung mengajarkan rezeki bagi kita? Kata Rasulullah, la razaqakum kama tarzuqut thair tagdu khimason wa taruhu bitonan. Burung itu, dia itu pergi pagi kosong, pulang perutnya itu penuh. Tapi Pak, ini teori rezeki itu. Ini bagus sekali. Dan saya memahami inilah yang disebut dengan apa? Filosofi hidup. Makanya rata-rata kalau tidak ketumbuhan menggambarkan orang baik itu kalau tidak ketumbuhan ke burung, Pak. Ataupun apa ke binatang. Dan binatang-binatang yang dia itu dicintai. Rata-rata seperti itu. Kalau ingin seperti orang mukmin yang hebat, makanya Rasul memisilkan dengan kurma. Kalau memisilkan dengan itu, makanya Rasulullah menggambarkan dengan apa? Kita belajar dari alam. Ini yang disebut dengan sunatullah. Begitu. Apa, Bu? Pak, filosofi burung itu apa? Satu. Ya, ini pahami dulu. Burung itu selalu bangun pagi. Can kacaritakeun manuk kaberangan. Manuk jam 8 kerek udang sare tara
Manuk mah Pak, atau burung itu sudah bangun pagi hari, dia sudah berkicau di mana-mana, tinggal manuk mah isuk-isuk tinggal ngesinggala leber. Ya, kemudian bersuara dan suaranya tidak membuat kita bising, malahan kita menjadi nikmat. Cek tek tek di dia. Aduh ya Allah, kenapa? Itulah filosofi yang pertama. Burung tidak pernah kesiangan tidur ataupun bangun tidurnya. Maka pelajaran yang kita beri ataupun yang diajarkan kepada kita apa? Kata Rasulullah, hudang tong berang teuing atuh. Kapiheulaan ku batu rizkina. Ya, mata kayak istilah gini kan, kapiheulaan kapacok hayam. Urang macana naon, bangun pagi hari. Kalau kita bangun pagi hari, itu menunjukkan bahwa kita betul-betul tidur kita jangan terlalu malam. Supaya naon, ngarah urang gugah teu kaberangan. Kan Pak tinggal, Ibu makalah meda tinggal nampi engke di buminya. Pan ieu mah pan manuk mangke uih kana-kanangna, masihkeun ka bojona gitu. Kan we urang mah di imah we cicing ngadoakeun salaki. Itu keur mamatahan salaki teh. Iya. Ustaz, apakah perempuan tidak boleh? Bagus, ikut apa? Ikut mendukung doa yang hebat kepada suami ibu. Ibu juga bangun, kalau suami kesiangan, ibu yang bangun lebih dulu. Sok Pak, begitu caranya. Kenapa? Ini bagian, bukankah rezeki banyaknya di pagi hari? Ya. Naon sababna Pak? Sabab lamun geus kaberangeunnakeun eta teh sesa sakitu. Sok gugah atuh. Ya mahaban we hudang teh subuh teh kaliwat wae. Boro-boro mikiran tahajud banyak, mikiran gugah subuh pagi juga tidak atau sudah tidak biasa itu. Biasa kan begitu. Kenapa? Karena burung memberikan apa? Janji dari Allah. Orang itu wabil ashari yasjudun. Maka kita begitu waktu sahur kita sujud pada Allah. Bangun kita seger tinggalnya. Makanya bagus kata Rasulullah. Pancek Nabi kieu. Tidak boleh tidur dalam keadaan lapar. Dan tidak boleh tidur dalam keadaan Anda tidak ngantuk. Mata kelamun urang Pak tos tunuh, entong dibiasakeun ngalangkungan waktu jam biologis urang. Naon engke bisi capek, walaupun tercapai tapi kita jadi lelah. Engke artos teh seep keur ngubaran panyakit. Ya. Udah tidur. Ustaz, alhamdulillah abdi mah cenah tara bobo. Abdi mah kiar cenah. Wah, bobo teh jam 4 we cenah. Tiap pongi abdi mah muhun lain teh sae. Eta teh naon? Eta teh ngurangan tina sunatullah. Pancek Allah walaili idza yaghsha. Tidur ataupun malam pakai istirahat. Begitu. Ya. Kartos Pak. Sok dah seger atuh Pak. Lamun wengina tibra seger tinggal Bu. Ibu ge tinggal salah legernya tibra mah boro-boro peuting ayeuna ge geus tunuh deui. Ya. Begitu. Teh naon batur mah hese sare, urang mah hese hudang. Makanya kata Rasulullah dalam hadis riwayat Imam At-Tabrani, ada dua hal yang aku khawatirkan dari umatku. Yang pertama adalah apa? Yang pertama adalah apa? Perut orang itu buncit. Maksudnya apa? Malas. Gitu kan, malas. Itu yang aku khawatirkan. Yang kedua adalah apa? Yang aku khawatirkan di umatku adalah apa? Dia merosot keyakinannya. Semakin hidupnya diuji, semakin kurang keimanan atau semakin menurun keimanannya. Itu yang dikhawatirkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ibu bapak bangun pagi, insya Allah. Ya, coba ini berikan hudang, urang sok, ulah eleh ku batur, urang ngapal dalilna. Bangun kita lebih dari orang lain di saat orang lain masih tidur, maka kita akan menarik apa informasi dan kita akan menarik informasi pertama. Begitu dia hari pertama tidur apa bangun, maka dia akan pertama kali mendengarkan informasi bagi dirinya. Maka dia bisa memilih mana informasi yang positif dan yang negatif. Di antaranya adalah kita akan mendapatkan nilai-nilai kehidupan di saat orang banyak lagi tidur. Itu yang pertama. Filosofi tidur atau filosofi burung yang pertama adalah dia selalu bangun pagi. Dan selalu ketika bangun dia itu ceria. Ceria kan? Burung mah tinggal di sararada. Ibu-ibu ge banyak gugah bobo di sararada. Wek. Tah eta teh manuk eta teh. Nang beda. Ya. Jadi kalau burung itu membuat kita itu menjadi apa? Menjadi merdu, Pak. Jadi enak ka dia teng tang ting tang. Karena ieu mah nu di bumi beda. Wek teh. Eta mah meakeun sesa kalimat anu kamari teu beak.
Makanya dibeakeun poe subuh keneh ka murang kali. Ya, begitu. Kemudian yang kedua, burung itu sebelum kalau bangun dia berdiri dulu, Pak. Nah itu. Tinggal Bu, manuk mah lamun nuju bobo, lain bobo atuh. Ya, tidur lah ya. Dia kalau tidur lalu dia bangun pagi dia sudah berusaha dan dia menggerakkan kakinya Pak dengan tubuhnya begini. Nah, itu burung, Pak. Ya, tinggal. Puntennya anu garaduh manuk. Itu. Maaf ya. Ini maaf punten Pak ya. Punten pisan. Ini bukan ini Bu. Saya bukan jorok. Ini ilmu. Laki-laki yang begitu bangun tidur dan dia langsung hidup alat kelaminnya itu sehat itu. Saya bukan jorok ini. Itu menunjukkan sehat itu. Kenapa? Karena ciri laki-laki sehat dan tidak punya penyakit itu begitu dia bangun dia langsung ada gerakan. Itu hebat Pak. Tapi kalau dia bangun dan tidak bergerak itu ada sesuatu dalam tubuhnya. Makanya minum madu. Minum madu. Ngenge daun kelor. Dahsyat itu. Siga nu heureuy ya teh. Itu kan menentukan bangun tidur itu. Tuh alhamdulillah. Ibu-ibu enggak perlu. Biar bapak yang minum madu. Ibu di ya. Ya, ibu doku-doku minum sama itu Pak. Dan burung itu begitu Pak. Dia bangun, dia berdiri, menegadahkan atau badannya dengan kakinya. Itu artinya begitu kita bangun, cepat kita sholat. Sok pemanasan itu teh. Jadi manuk mah teu langsung hiber, ieu meni langsung jual ka pasar atuh salat teh heula. Meni sieun we bati teh ku batur. Ya, kita pemanasan dulu supaya kita memiliki recovery otak kita jernih, hati kita juga jernih. Sok ka Allah heula rekeskeun, bangun pagi kemudian kita gerakan Allahu Akbar 11 rakaat lah enggak lama, cuma 15 menit. Itu juga kalau yang ekspres ya. Kalau yang slow paling 30 menit itu saya lakukan apa? Burung selalu melakukan itu. Supaya apa? Dia pemanasan. Artinya ada sesuatu yang dia gerakan dulu. Itulah filosofi yang kedua. Burung selalu bergerak apabila dia berdiri, apabila dia mau terbang. Nah, kenakan kita Pak tangan kita dengan air wudhu. Kenakan kita Bu dengan air wudhu dulu. Kita lalu menghadap kepada Allah. Lalu kita berdoa di dalam sujud kita. Kenapa? Itulah ajaran. Kama tarzuqut tair tagdu himason wataruhu bitonan. Yang ketiga, burung dia terbang mengepakkan sayapnya melawan gaya gravitasi bumi. Jadi lamun kadia manuk mah kadia ngalawan, lain nuturkeun kitu manuk mah. Jadi manuk mah gitu. Jadi kalau kapal terbang ingin dia lebih cepat itu harus dilawan gaya yang melawan dirinya. Kenapa? Kalau nuturkeun engke jadi kadituna bakal kumaha? Bakal rusak. Dan burung selalu melawan gravitasi. Artinya apa? Dia sudah biasa melawan kesulitan dalam hidup. Dia udah biasa. Jadi manuk mah geus biasa Pak ngalawan hirup anu berat. Ya. Kenapa? Karena dia hidupnya tidak sagalabreh, langsung dia harus melawan gaya itu. Dan akhirnya dia semakin gaya gravitasinya kuat dan semakin dilawan, pertahanan hidupnya itu akan luar biasa. Jarang aya manuk salesma. Ya, jarang aya manuk walaupun dia terbang di ketinggian manapun. Jarang Bu burung itu sakit. Jarang Pak burung itu dia mengalami gangguan apapun. Burung selalu mati dalam keadaan waktunya sudah beres. Artinya apa? Dia biasa bertahan hidup. Makanya saya menyampaikan begini Bapak Ibu. Kalau kita dalam kehidupan ada kesulitan, ada orang yang mencemoohkan kita, ada sesuatu yang menghantam kehidupan kita, berjalan aja. Kenapa? Semakin kita diuji dengan berat, semakin hebat. Gaya gravitasi kita lawan. Supaya apa? Kita menjadi orang yang lebih kuat dan siap. Kerek diomongkeun geus teu kaluar imah. Nah meni. Ya, kita berikan selama kita benar rawan Pak. Ya, imah diomongkeun wae cenah meni era asna mah teh diomongkeun wae cenah. Geus cicing di imah, nguluh teh di imah. Nya eueuh nu ngomongkeun da teu katingali atuh.
Tapi bagaimana kita akan lebih kuat hidup seperti itu? Semakin banyak diomongin, semakin. Bukankah Nabi banyak yang membenci? Bukankah Nabi banyak yang itu atau banyak melawan? Apa fungsinya? Artinya apa? Tinggal Pak Rasul mah dihina ge ngadon leuwih mulia sakitu we. Rasulullah dihina ada leuwih mulia tuh. Kenapa? Biarkan orang yang menghina Nabi dia hina sendiri, dan orang yang dihina itu tetap akan lebih mulia kalau dia orang soleh. Walaupun sekarang di mana-mana sedang mengecam Presiden Perancis. Kenapa? Bagi Rasul tidak ada pengaruh. Kenapa? Justru Rasul semakin kuat. Ya. Nu bigikeun sadunya ini teh nuju ngomongkeun Rasulullah sakitu we. Nya. Urang kerek diomongkeun saeutik cenah kieu wae hirup teh pada ngomongkeun wae cenah. Meni asa abdi teh cenah meni asa isin. Nah jeung era. Kan bae jalan we. Ngarah ibu bapak kuat. Ya. Berapa lama Bu harus diobrolkan kita orang lain? Ini sebuah situasi yang sangat luar biasa. Asna hajat hareupeun imah ngaheurinan tatangga. Pak geus asna. Terus nanti ngaromong wae tatangga hareupeun imah cenah ngaheurinan. Heug di gedung hajat segede kitu mah. Pindah ka gedung. Diomongkeun keneh. Olo-olo hajat segede kitu hayang di gedung. Padahal di hareupeun imah we atuh cenah hajat teh. Apaan tadi teh geus hareupeun imah atuh. Pindah ka gedung geura diomongkeun keneh tungtungna pangeusah ulah hajat cenah diomongkeun wae cenah tungtungna tatangga teh ngomongkeun deui atuh hajat saeutik we apaan tadi ge geus ngan urang we teu kuat ngadenge ucapan batur makana lamun hayang sehat noyo tong sagala kadenge sok geura sehat di rumah lamun sagala kadangu eta teh babari gering ka urangna ini cepet sakit Pak usah ge kan bae engke ge eureun sorangan Pak, dah capein atuh ngomongkeun urang. Burung itu melawan gaya gravitasi, Bu. Dia hebat sekarang. Artinya apa? Kita harus siap dengan kondisi. Ada tantangan, ada perlawanan, ada orang yang membenci kita, ada orang yang ngenyel kepada kita. Jalan we, nu penting naon tah. Kenapa? Karena kita akan semakin kuat dalam hidup. Paham? Sok, namun hayang rizki babari bertahan dalam hidup dengan situasi apapun. Begitu. Alhamdulillah. Nah, atuh Bu ngahulang. Ya. Nu ngobrol. Salaki jeung pamajikan. Pak cenah neng teh. Heug bapak teh neangan duit teh cenah. Cing loba. Ngarasinya neng porji. Salakina dipaksa kudu neangan duit. Ngarah neng teh cenah sinyana porji. Oh gitu cenah. Mohon jung cenah cing loba neangan duit teh cenah. Nah cenah kunaon neng porji teh? Mun cenah pan ari opat ari porji mah neng teh gelis, gaya, glowing. Ya. Tah, jadi opat neng teh cenah. Jeung ku bapa teh dipikarsep. Ya. Lan gelis, gaya, glowing. Hiji deui ginding. Ari bapa loba duit mah cenah mamah teh ginding cenah. Baju teh teu ieu wae. Nya, mamah teh cenah ieu tingali cenah geulis, katingali gaya cenah. Terus katingali mamah teh glowing seger cenah, batu kos batur. Tapi lamun bapa teh neangan duit, mamah teh 4R. Naon cenah mah 4R teh? Rudet. Rungsing, ramijut, rangsak, eta. Jadi lamun bojo aya 4R berarti eta teh Pak modal. Modalan ngalah porji, ya. Sok katinggal tah mah 3 juta sapoe, dah langsung atuh Pak. 4G langsung, tah mah 20.000 sapoe, dah langsung we 4R. Ya, bukan itu maksudnya. Jadi artinya sebuah kehidupan itu bukan tergantung itu, tetapi kita mesti memahami bagaimana agar jadi rizki. Nah, jadi rizki bagi kita. Jadi siapa dengan tantangan hidup kita? Siap Bu dengan permasalahan yang akan kita hadapi dalam kehidupan kita? Siap insya Allah. Makanya kemarin saya menyampaikan begini. Kalau Allah mengambil sesuatu di tangan kita ketika digenggam, maka jangan punya prasangka Allah sedang menghukum kita. Yakinkan
Allah sedang mengambil apa yang ada di kita untuk membuka tangan kita, karena Allah akan ganti dengan yang baru. Allah akan ganti dengan yang lebih baik. Ku Allah dicanak, tah dibukakeun tah ieu tah urang. Wa yabsutur rizqa dibukakeun kita. Ku Allah bu tinggal. Nah dibukakeun da urang teh ditambahan we nu anyar, teu ditambihan we ku nu alus naon. Da ieu di kieu wae atuh teu diganti-ganti. Nikmung dibikeun ka Allah teh siga nu urang wae. Engke teh bu sok pasihkeun ku Allah dicanak hiji-hiji. Ngarah ku Allah digentos ku nu langkung sae, sakitu we. Pak eta kuncina mah, ketika Allah mengambil apa yang ada di genggamanmu, maka jangan berprasangka apa jelek kepada Allah, tapi yakinkan Allah ingin mengganti dengan yang lebih baik karena sudah dibuka tangan Anda. Kartos bojo ngantunkeun, Allah keremukakeun ka bapa. Naon salami ieu bapa teh kieu wae, siga nu eueuh di awewe. Dibukakeun ku Allah cana engke ku Allah bakal digentos ku nu langkung sae. Lain istrina Pak, boating bapa teh mayunan bojo teh rudet, dilepaskeun ka rudetna ku Allah. Kartos Ustad abdi nya disirah wae, aya bojo mah ceuk Allah teh canak bojona beres sirahna bu. Nya mana saur sim kuring lamun bapa nyeri mastaka, ibu nyeri tuur, syukuran ka Allah berarti mastaka aya keneh. Tuur aya keneh. Itu enteng, ibu masalah lah bae. Ya Allah, jebret salakina dicanda ku Allah. Yakinkan. Allah mengambil apa yang di genggaman kita karena Allah tahu yang lebih baik buat ibu. Tong diprotes. Buat ting anu leuwih hade tidinya. Naonna? Kan ibu tadi migrain wae. Canak penyebabna. Begitu enteng Allah mah. Nya. Makanya ketika anak kita dipanggil oleh Allah, ibu bapak harus yakin. Nah ya Allah budak abdi teh bet leutik keneh dicanak. Boa teuing lamun ieu budak gede moal kuat urang ngurusna sakitu we. Apa yang salah? Begitu kan? Subhanallah. Enteng ka urang. Jadi mun mulih pangajian teras senal pahilikeun bae. Untung teu pahili suku. Pahili keneh senal mah eta mah masih keneh bisa diteangan. Coba lamun ibu pahili waos. Kumahan yang anak-anak ya, jadi itulah salah satunya. Jadi yang ketiga adalah burung terbang mengepakkan dia sayapnya dan dia melawan gaya gravitasi. Berarti kita hidup harus ada siap dengan ujian-ujian apapun. Makanya tanya orang-orang sukses rata-rata dia hidupnya luar biasa. Dia hidupnya. Makanya ibu lamun mimiti sangsara Pak terus beunghar sok nikmat. Betul kan? Di mana sangsara deui geus biasa sakitu we. Nya tinu sangsara terus beunghar kan nikmat eta teh terus sangsara deui geus biasa. Naon abdi geus biasa sangsara, coba mimiti beunghar terus sangsara teu nikmat Pak. Matak lamun teu siap ku ujian Allah teu nikmat. Makanya kata saya tadi atau kemarin saya mengatakan bahwa ciri jelema sehat mun nuang asin asa asin. Sehat ieu teh. Lamun ibu tuang asin asa gepuk gering ya teh. Tah sehat teh eta. Alhamdulillah. Asin asa asin, jengkol asa jengkolnya, tinggal korong asa. Tuh, korong kumaha Bu? Asin sehat. Alhamdulillah. Tai ceuli Pak. Dan tuh pahit cenah sehat ibu alhamdulillahnya. Nya, wios teu kedah ditaroskeun ibu tos ngaraosan moal. Pokona mun geus ngajawab berarti teh geus ngalaman. Ya, modal tai ucing rasana kumaha? Tuh, asem. Eta teh sehat. Matak lamun aya lagu tai ucing asa coklat garing ya teh Pak. Ya, kenapa enggak ada? Ini sehat seperti itu kan? Yang penting tidak boleh wala tusrifu, tidak boleh berlebihan aja. Kemudian yang keempat, burung kalau sudah terbang selalu yakin dan tegar. Dia tidak pernah berpikir apa-apa. Nah itu burung. Kalau sudah terbang dia yakin. Teu aya Pak burung mah lamun geus siber manog mayong. Dulu di luhur kikian erek ini moal manuk mah. Ya, kalau kita udah ikhtiar jebret cing yakin ka Allah. Ulah ragu-ragu nya. Lamun rek piknik sok jelebet Pak cong ragu-ragu. Asuna moal aya gempa kumangke we. Ya daripada teu init nya tungtung nama nu itu nu narimatna urang mikiran gempa da maot mah lain ku gempa sakitu we ya mah antong arenit ka pangandaran naon bisi tsunami tungtungna caricing we batur we nu narimat
Nah begitu, yakin aja. Kalau udah terbang Pak yakin. Kalau udah kita usaha di situ yakin. Kenapa ada orang yang dia tidak jadi atau tidak apa, tidak berhasil dalam satu perkara? Ada kemungkinan dia tidak yakin dan tidak tegar seperti burung selalu udah terbang set gitu kan. Kenapa? Dia tidak pernah berpikir dan jarang burung dia pulang kalau belum menghasilkan sesuatu. Eta manuk. Ya. Tuh gitu tuh. Ibu cing yakinnya. Yakin caroge lamun nuju ikhtiar. Nya minimal sok aya keun bae bapak teu boga batik nu penting bapak dewe balik deui ka dieu. Alhamdulillah. Mata unggal poe teh babe salakina teh balik hungkul we tara bawa batik. Atuh da ngadoakeunna kitu atuh. Atuh tungtunganana bapak mamah mah insyaallah sok nampi bapak rek nyanak kumaha anu hasil sakumaha wae kumaha mah ditampi nu paling pokok mah bapak dege oge salamet uih di ka bumi jadi engke dobel nya uih ka bumi aya mawa rezeki ari ieu mah keun bae mama mah bapak nu penting salamet we teu boga teu mawa nanaon ge 15 tahun tara mawa nanaon ya atuh salah ngadoakeun gitu mah nya. Nah, jadi yakin Pak, yakin, tegar, kita hadap itu apa? Udah terbang Bapak Ibu, lamun geus unaon di mana orang berada di jamiah, yakin itu. Entong ragu-ragu. Ya. Nimpot-empotan, jeung iuran di. Jeung kudu mayar geura, jeung kudu ngaji, atuh kan bae. Da moal naon sodaqoh. Ya, harus yakin Pak, dimanapun kita harus yakin. Saya ditanya, Ustadz yakin gak bakal bisa hidup dengan berdakwah? Yakin. Kenapa? Karena kalau saya yakin, la rozakokum ku Allah dirizkian. Can pernah aya Ustadz nusangsara sakitu we. Nya. Baheula mah embung kawin jeung Ustadz teh. Naon kabayangna teh tara boga duit. Cenah rek di daharanku tekul huwaloh kitu pajarkeun. Saya mengalami sendiri. Wah itu. Tapi ayeuna mah Ustadz dipilarian Bu ku sasaha. Sakapeung mah tinggal Pak parebut eta teh Bu nu nga-WhatsApp ka sim kuring unggal poe ngaleut mohon konsultasi eta teh Pak bukan apa-apa orang terkadang seperti itu ibu harus yakin tong mikir kieu ujang kewe kawin teh geus boga gawe entong ngomong kitu bisi teu kawin can boga gawe entong nyarios kitu ma teh hoyong kawin heujung jang cing aya rezekina beres gitu laras lamun ku ibu ku bapak ditolak dengan bahasa yang tadi kapan anak kita akan nikah da eta mikiranana kewe geus gawe geus boga imah atuh da teu enteng eta teh sok dibuka heula bukankah an nikah tuftahu abwabu rizki bakal nikah itu mukakeun pantau rezeki ku urang ditutup sorangan ku caritaan urang eta teh ya itulah belajar cing yakin sok insyaallah. Paham Pak ya? Sok cing yakin Pak. Kemudian yang kelima. Burung kalau terbang dia pakai insting mencari tempat yang subur dan selalu dia hinggap di pohon-pohon yang bersih. Nah, itu teori pakai rezeki begitu. Jadi kalau kita itu mencari rezeki, itu pakai kita lebih dari insting, kita menggunakan panca indera yang luar biasa ku Allah dipasihan. Tah jelebet urang meleuwih ti manuk atuh. Kenapa? Cari tempat yang subur di mana? Cari tempat yang barokah. Kenapa? Karena nanti akan berpengaruh terhadap doa bapak, doa ibu. Ken bae Pak leutikeun penting barokah we. Daripada buburialan tapi ternyata tidak subur dan itu tidak apa dan itu akan membuat kita menjadi tidak nyaman hidup. Begitu. Da moal ngeunah atuh ngadoa bade ngadahar barang nu haram. Moal ngeunah moal. Empan mirilik we tapi enak luar biasa. Begitu kan? Pernah saya ceritakan ada orang yang punya 12 restoran tapi makannya nasi sama kecap saja. 12 restoran apa? Abdi mah Ustad pokona mah unggal aya nu jajan di restoran abdi mah nangis naon. Nu sanes mah bisa tuang jeung sagala abdi mah tah nangis. Kenapa gulanya 700, Pak? Atuh da kumaha atuh Pak Haji abdi teh tiasa ngabantosan paling doa we hungkul. Mun yos Ustad doakeun we. Keun bae cing yakin cing loba amal soleh. Naon? Kenapa? Pakulun mayadkhulu jannata bisiha. Jelema mun asup surga moal boga panyakit sakitu we. Nya, moal aya di surga asam urat. Moal aya di surga kolesterol. Moal aya di surga kemudian apa? Dia atau apa dia itu apa? Stroke enggak ada. Semua akan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anu gaduh, gangguan saraf tina stroke, madu ngangge cecenet.
digodog cecenetna, 4 gelas jadi 2 gelas, engke lebetkeun madu eueutan dinten. Itu bisa menanggulangi yang kasus stroke yang pecah pembuluh darah. Tapi cecenetna sareng akarna. Ya. Kalebet nu darah tinggi. Ya. Nyimpang we heula ngarah teu stres teuing. Ya. Begitu. Ya. Asli, Pak. Anu sing sireuman, wae. Ngangge cangkaleng digodog, engke caina ngangge madu, eut jeung cangkalengna. Itu, nu sok sing sireuman. Muhun. Aya nu sing sireuman wae nya, panangan sampean gitu kan. Nuang cangkaleng digodog cangkalengna, engke godoganana ngangge madu di kitu, eutkeun tuang jeung cangkalengna. Nya eta we. Mohon anu pan nu sing sireuman gitu kan sok aya. Rutin eta tuangan. Nya. Naon sababna bulan Ramadan sok loba cangkaleng? Sabab loba nu sing sireuman. Nya atuh Bang, yang hareupan lebaran teh atuh jo saring sireuman. Nyata cangkaleng. Iya, kolang-kaling itu obat untuk apa? Itu saraf-saraf untuk sing sireuman. Ngangge madu. Madu usad ucuk. Naon maduna mah nu penting mah eta ni sireuman Pak begitu. Oh naon deui Ibu? Lan? Sacekapna we. Paling opat Bu, opat siki opat gitu lebetkeun opat ngangge cai sakedik keluar caina ngangge madu eutkeun. Mun eta mah eta we heula pokona mah asam eta we heula anu sing sireuman. Engke cobian we anu kolesterol jeung asam urat. Ya, kene ngaos manaon we palahnya. Lan? Asma. Atuh engke merepet. Ieu. Kudu muka klinik atuh ieu mah. Ya. Saya ada kasus anak itu asma udah 5 tahun, kasih madu 1 gelas 1 hari. Minum madu 1 gelas 1 hari. Sok kita cobian. Nang 1 gelas apa? Sadinten. 1 hari itu jangan 1 sendok, 1 gelas. Nah, itu bisa itu turun asma. Ya, begitu. Uih deui Kade, hayo jadi konsultasi penyakit. Jeung ari bab penyakit mah jeung loba dih. Tiditu dia teh berarti garing hungkul atunya. Lah anes we mah. Daek urang mah naroskeun ka nu sanesnya. Nya da urang mah sakedik. Ya, kemudian apa? Dia terbang pakai insting. Makanya ada sebuah teori kalau Anda berburu, maka berburulah di kebun binatang. Mohon daripada nangan sato, lihat nggak usah ke kebun binatang jebret gitu kan? Kenapa? Karena sudah ada. Makanya punten, kenapa ada apa? Ada larangan orang berjualan setelah Jumat. Kenapa? Orang ngumpul di sana. Orang udah pinter dari dulu kata Rasulullah. Makanya di dalam Al-Quran bahwa ketika wadarul bai, rata-rata orang ketika Jumatan kan ngumpul orang di sanalah sumber rezeki. Ya keur ngumpul jalmi di dia. Tah nu icalan eta teh pinter. Nah nu meuli mah kukulintingan hese asup ka pangajian di dinya ngagelak jelema eta ge mun marawa duit. Nah ini salah satunya kenapa ada wadarul bai dalam Al-Quran. Orang ketika Jumat, orang Jumatan itu Pak abrul-abrulan zaman Nabi ge, dan itu potensi orang untuk ekonomi secara kuat. Akhirnya apa? Di sana mencari rezeki itu. Tinggal ku ibu sok peseran nu icalan ieu. Ge teh naon bakal mukakeun rezeki urang. Nu icalan ieu sok peseran. Naon engke ku Allah didoakeun tinggal. Cing barungah nu daragang teh balik ti dieu teh ulah ngaharulang. Nya. Gitu Pak. Paham ya? Berburulah di ataupun apa di kebun binatang supaya tidak sulit mencari binatangnya. Begitu. Itulah teori burung. Burung sudah tahu di mana ada bunga yang mengandung apa? Yang mengandung sari bunga yang banyak dan dia pintar seperti itu. Kemudian yang keenam, setelah makan, burung selalu membawa ke kandangnya. Jadi teu diseepkeun di jalan. Manuk mah Pak selalu membawa untuk keluarganya, untuk anaknya. Punten Bapak, lamun Bapak ikhtiar kudu ingat kanu di bumi.
Da batina saeutik urang beakeun we di dieu. Ya, di imah mah ngahulang buating leuwih ti urang. Selalu bawa walaupun sedikit ke rumah. Makanya saya terasa sekali. Begitu pulang pengajian, anak selalu menanya, "Papanya nak naon?" "Oh iya, ajaran manuk ieu teh." Papanya nak naon? Matak lamun lengoh teh asa kumaha gitu. Budak sok nanyakeun keur meujeuna di ayeuna teh. Sagala di dahar. Nya Pak, tong boro-boro ieu eta naon wae dicanakeun murang kalih ayeuna. Makanya ini, jadi selalu ingat bawa ke rumah, selalu ingat ke istri. Ieu mah urang masuk ke restoran, saya ingat sama istri saya, begitu gemul. Ya. Bukan, ingat itu bawa. Dia bawa ke rumah. Burung seperti itu Pak, selalu membawa. Dia itu apa? Watagdu khaim ataupun apa? Wataruhu bitonan. Bawa ke rumah. Paham ya? Eta rezeki kedah emut kanu sanes. Mata kusim kuring didoakeun cing beunghar, ngarah loba jelema nu kabantu ku urang sakitu we. Nya. Sakitu we. Lain keur sanes kanggo urang Pak, keur urang ngarah loba batur anu kabantu ku urang. Sakitu. Keun bae sapece pameungpeuk baleunghar kabehanana. Teu nanaon, pece teh regreg beureun nya. Ustad teh meureun garmul. Sararehat tara mikiran pulsa, naon jamaahna nyaraah. Sakitu. Dah. Hartos. Terakhir. Burung kalau mengambil sesuatu tidak pernah merusak tanaman itu. Burung atau cekap sakitu hibar deui. Tos wareg milarian deui, tara ngaruksak nepikeun ka itu. Cara yang terbaik adalah apa? Pak, Ibu, jangan kita membikin kaya dengan cara memiskinkan orang. Begitu ya. Tong hayang beunghar ngamiskinkeun batur. Tong ngaruksak batur. Tos we. Sapanjang urang mencari dengan cara seperti itu, maka Allah akan memberikan la rozaqakum. Kita akan diberikan rezeki oleh Allah dengan luar biasa. Belajarlah dari burung itu. Ya. Inilah kata Rasulullah, hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Ibu-ibu, bapak-bapak, saya kira itulah bagian dari pertemuan kita pada pagi kali ini. Ibu, bapak, kusim kuring didoakeun cing gampil rezekina. Cing saroleh murang kalihna sadayana, keluargana cing barokah. Maka wilujeng atau mundur, wilujeng maruli ketepang di sareng sim kuring di mana we. Ya, insyaallah. Mudah-mudahan saya mengapresiasi program-program dari PC-PC Persatuan Islam dimanapun untuk diadakan kajian-kajian keilmuan seperti ini untuk membuat kita lebih kuat dan kita mendekatkan diri kepada Allah. Hapunten anu kasuhun kasadayana taskil persis pemuda-pemudi, mudah-mudahan engke tepang di sanes waktos. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan kasiran ka al ustad anu parantos masian elmuna ka urang sadayana. Sataasana